Wah, bangsat John, urang kakepung John. Gara-gara sia nya cek aing ge tong naik lift sia mah bedegong mun lewat tangga mah tadi moal kakepung meureun sirit sia teh. Capek John turun tangga mah tuh. Cek sia aya nu ngepel cenah tadi. To, to, to. Kumaha kondisi di lantai hiji, to? Wah, parah John. Opat sekuat teh Pepe geus siap ngabedil kade. Anjing lobaan. Gela gela. Hah? Aya bapak si Ajo anjing. Hah? Apa lentisanya? Jo, aya bapak sia tangkurak di handap. Hah? Nah, ada tadi bejaan ku aing ah. John, John, si Ajo nyen status WA tolol anjing tah dengekeun geura ku sia. Halo gas, hari ini kita bakal ngerampok bank gas. Duh, sia Jo aya aya wae lah dibedil ku aing gala mun lain babaturan aing lah. Ah, terus enak kumaha tuh John? Mana bom dia keun? Iya. Ieu dengekeun, engke pas geus ka lantai hiji sampe melipna muka laan gagantel bomna. Tah pas geus muka langsung alungkeun ka hareup, ngerti teu sia? Ulah pas buka karek dilaan sia, awas sia. Heeh. Nah, siap Jo. Ayeuna laan. Mati lampu John.